Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya-barayana Kang Haji Channel. Aduh, alhamdulillah baraya. Udangat ayeuna aktivitas seperti biasa ya, Kang Haji Channel nuju milarian lah bambu ya kangge pembikinan gazebo baraya. Masya Allahnya. Tona ke baraya-baraya Kang Haji Channel tong hilap seueurkeun rasa syukur tuh baraya. Ya gazebona baraya. He gazebona awina baraya tuh, aduh Masya Allah. Ah, ya incuna nu nulis tunjuk mah mawana teh. Haji Banda teh ka mana? Mawana teh nu leutik kan baya, nu sejen mah karada deui mawana nu leutik baraya. Wah, mana Masya Allah lah. Tuh tinggal baraya. Wah, Kang Haji Channel pedas baraya pokona mah urang gaskeun we nya. Tuh baraya, wah Masya Allahnya. Ya habis sareng Kang Haji Channel tuh. Kang Haji Channel manggul awi baraya, Masya Allah lah pokona mah. Kabaraya-barayana seueurkeun rasa syukur baraya, insyaallah. Pami urang seueurkeun rasa syukur pasti ku Allah ge dimudahkeun dilancarkeun barayanya. Berkah-berkah. Pedas kieu Kang Haji Channel. Hah. Nah. Aktivitas kamari Kang Haji Channel teu aya, akhirna Kang Haji Banda anu teu aya baraya ya. Biasa nuju gaduh kasibukan panginten nya. Tah ayeuna Kang Haji Channel saatos rengse ngala awi cenah ieu teh bade aya lah tuareun ieu cenah. Cau baraya. Buka cau naon ieu teh baraya ya Kang Haji Channel. Cau naon Kang Haji? Cau Ambon baraya cenah. Masya Allah. Mana ya? Oh iya baraya. Oh baraya. Malah kayaknya teh. Duh Kang Haji teh kok. Ala we oh. Oh ala we kagok si tuar. Wah, mantap baraya tuh. Ngaji di baba baraya aduh. Masya Allah lah. Wah, Masya Allah barayanya. Ah, orang teh ku share-share bersyukur mah baraya. Masya Allah tuh ya Kang Haji Channel kuat pedas kieu tuh melewati rintangan demi rintangan baraya. Hah. Semangat Kang Haji. Awas kade ah. Oh. Wah. Wah, iya. Wah. Ayo pokok heula kieu. Nah, baraya saparantos rengse nganak hala awi. Saurna ayeuna teh Kang Haji Channel bade milarian daun kirinyuh cenah. Kangge ubar barayanya tah ubar naon diabetes tukang naon lah pokona ke urang taros kieu nya ka Kang Haji Channel pokona. Tah, ieu baraya daun kirinyuh teh ieu. Buka kangge obar naon nya, kayak urang taroskeun ka Kang Haji Channel nah. Kangge naon obat naon itu Kang Haji kirinyuh teh Kang Haji? Karena segala rupi penyawat, penyawat lambung. Tinggi. Teu kedah kieu bilih ku abdi wartos mah teu searching we nya, kantor searching we nya. Searching gitu. Dina YouTube. Kirinyuh khasiatnya buat apa? Pasti ada kata-kata ya yang perlu diproses. Oh. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tong rudat. Ah, tuh baraya cenah. Jadi kangge kirinyuh mah obat sagala cenah pami ieu mah sok we kantun searching wae barayanya. Tuh cenah Kang Haji udah ge tong rudat baraya aduh pokona mah. Hah, Masya Allah. Tah panginten sakitulah aktivitas keseharian Kang Haji Channel. Milarian awi kangge bikin gazebo. Pokoknya ka baraya-baraya Kang Haji Channel tong hilap. Seueurkeun rasa syukur, tingkatkan ibadah, sinareng perbanyak sholawat. Insya Allah pasti ku Allah ge dimudahkan, dilancarkan. Berkah dan selalu lancar jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.